ku Allah Ta'ala teh urang teh diasupkeun heula kana hiji tempat anu dina eta tempat urang teh sina eling ku Allah sina inget kana waktu-waktu di dunia. Ya teh urang deukeut sidik rek asup pisan. Dirinya disetop heula. Bus heula kana hiji tempat anu begitu asup kana eta tempat ras sakabeh anu rek jadi ahli surga ku Allah diingetkeun heula kabehanana kana hari-hari di dunia. Begitu ras kana detik kana menit kana renghap anu eueuh dikiran ka Allah koceak dengi kokosodan dirinya. Ya la kalbin, ya la kalbin sururuhu kad tawana. Naon bedana poe dunya jeung poe akhirat? Hiji moal kabeh da moal angeus kaburu beak waktu na kabeh saware. Naon bedana teh ka hiji? Bedana poe akhirat jeung poe dunya. Poe akhirat mah poe wawales wungkul. Ari poe dunya adalah poe digawe. Poe kerja, poe dunya mah. Muncek tukang tani mah lagu macul. Ari akhirat mah lagu panen. Tong heran. Lamun di alam dunya urang ya haroream salat. Haroream maca Quran. Haroream ngaji. Haroream ngawurukan ke haroream. Haroream ibadah. Jika urang boga sawah, urang boga kebon. Lamun lagu macul pasti haroream. Nyengir ningali paculeun. Naon sababna? Capek. Beda jeung lagu panen. Kan? Aya lagu panen mah ulah bungahna kacida. Sadak lagu macul mah boga sawah sakotak oge asal lega teuing. Lamun lagu panen boga sawah sahektar saleutik teuing. Akur teu. Tah kitu. Bedana poe dunya jeung poe akhirat teh. Ayeuna mah dibawa ngaji nepi ka wayah kieu teh penting teuing. Ya, bari jarang ngajina oge. Tahun kali. Kan? Pantadi kita saurkeun geuningan kun sasauran ti payun. Ari haol mapan sataun sakali. Tapi lamun peuting teuing protes. Kabung-kabung bibir teu wani protes, ati mah keukeuh wae protes. Nah, peuting-peuting teuing, nah peuting-peuting teuing, nah peuting teuing. Terus eh kitu. Sing elek sekeng hayang buru-buru bali. Getek siga bujur anu keur kerming cicing dina pengajian penting-penting teh kitu ya cicing dina salawatan heubeul teuing gitu cicing dina maca Quran heubeul teuing siga bujur keur naon cenah tah
keraya eta bila tungkremi. Aduh. Gete. Ta. Kitu ai ari dina lagu naon? Lagu macul mah kitu. Lagu gawe mah kitu. Beda jeung lagu panen. Ayo lagu panen mah di mana panen sawah sahektar teh asa seutik. Waktu panen mah aduh nya mun urang oh boga sawah teh 10 hektar kan meureun urang teh kabuli mobil kabuli itu kabuli ieu bisa ka Mekah nya urang ngukur boga sahektar waktu lagu naon. Tah urang dikubur di akhirat teh kitu ya. Rere teh urang teh kana naon? Kana walah lubak libukna nikmat ti Allah anu ku Allah dipaparinkeun ka urang di akhirat. Ladang salawat, ladang zikir, ladang salat, ladang maca Quran, ladang haji, ladang saum, ladang zakat, ladang munggah haji, ladang sodakoh jariah, ladang tutulung kanu butuh tatalang kanu susah, ladang silaturahmi, ladang ngalongok nu gering, ladang nohonan onangan, ladang dakwah, ladang nguruskeun jenazah, ladang takziah ka ahli jenazah, ladang ngadoa, ladang ngadoakeun batur. Naon bae? Najan sakeprul abu fa may ya'mal mithqala dzarratin khairan. Kahadean nu ku urang pernah dilakukan waktu hirup di dunia dina lagu naon teh dina lagu macul teh sarebeut samerang bulu ke mah di akhirat ya roh kadeuleu ku panon sorangan walah geuning jadi kieu walah geuning nu jadi gedong mah nu jadi taman mah nu jadi bubuahan mah nu jadi alah inuman mah nu jadi geus we mah warna-warni nikmat geus kitu huleng geus huleng geus kitu kaduhung geus kitu padahal mah nya nu harita waktu aing di dunya nu dipake lalajo TV teh mang jam-jam mang depa-depa waktu nage nu dipake ku aing gaple, nu dipake catur, nu dipake ngobrol teu pararugu, anu dipake HS heumeul teuing. Teu dipake HS teuing oge jang. Engke mah diceungceurikan. Mal min sa'atin tamurru bi ibni adam. Laisa fiha dzikrullah. Dauh jungjunan alam, teu aya hiji saat. Rek jam, rek menit, rek detik. Anu mana dina eta saat teh, dina eta detik teh. Eueuh dikir ka Allah, eueuh dikiran ka Allah, angin. Engke mah jadi wala kasedih anu geus daya bandinganna. Dina sapali hadis diuningakeun engke ahli surga lain nyeritakeun ahli neraka. Ahli di surga mun urang jadi ahli surga, moga-moga sing jadi ahli surga. Amin. Mun urang rek asup ka surga, tah gesini urang teh jadi ahli surga. Teu ka diasupkeun cenah kana pintu gerbang teh. Ku Allah Taala teh urang teh diasupkeun heula kana hiji tempat anu dina eta tempat urang teh sina eling ku Allah sina inget kana waktu-waktu di dunya
Ya teh urang deukeut sidik rek asup pisan. Didinya disetop heula. Bus heula kana hiji tempat anu begitu asup kana eta tempat ras sakabeh anu rek jadi ahli surga ku Allah diingetkeun heula kabehanana kana hari-hari di dunia. Begitu ras kana detik, kana menit, kana renghap anu eueuh dikiran ka Allah, koceak deungeut kokosodaan di dinya. Koceak deungeut. Kaduhungna ya Allah, kaduhung abdi. Eta detik, eta menit, komo make mang jam-jam. Anu ku abdi dihamur-hamur padahal umur teh ngan saeutik. Ku abdi dipake ngobrol ka kidul ka kaler dipake mikiran dunya ngobrolkeun dunya malah nyaritakeun ka gorengan batur. Padahal mun harita dianggo zikir, mun harita dianggo salawat, mun harita dianggo maca Qur'an, mun harita dianggo ngapalkeun ilmu Gusti, maham ilmu Gusti, mun hari tadi anggo sholat, mun hari tadi anggo terus, aduh Gusti cari bali lihat kok kosodan kabeh koceak dengik. Eta teh nu koceak dengik ahli surga. Tah tos kitu sararea geus ngarasa kaduhung neme ku Gusti nu maha suci dicabut deui eta. Cabut deui rasa eta teh, kan? Tuluy sinarito kana nasibna masing-masing, tina bagianana masing-masing, tina nikmat-nikmat jeung darajat-darajat surgawi. Bu, saya diasupkeun ka surga. Oh. Dauhan Imam Ibnu Hajar Al-Haitami radhiyallahu taala anhu, hadis ieu sanes geus asup ka surga cenah. Tapi ieu teh memeh diasupkeun ka surga. Bakal aya heula saat kitu. Da engke mah di ditu mah lagu naon? Lagu panen. Aya di dieu mah menika deupa-deupa we. Oh, asa teu lebar dia umur dipake mikiran dunya dipake ngobrolkeun teu pararuguh teh di dieu mah kitu nyaho-nyaho paeh si anu cenah maot ye geral teu tipinya maot si anu maot apan bae jeung uing keur ngobrol heuh si anu maot naon bieu kakara ge kitu kan. Ini ti dia, nuker kitu terus pada diseret ku Allah ke alam kubur. Tinggal bagian urang calon mayit tu, calon ahli kubur teh. Dek iraha urang, dek iraha luka. Tapi pasti rek maut, pasti rek bisa urang ngahalangan malakal maut. Mungkin maot teh ayeuna. Mungkin. Ceuk kanyaho urang mungkin, tapi ceuk rasa mah lain. Bener henteu? Ceuk kanyaho urang mungkin, ngan ceuk rasa lain. Ceuk rasa mah eueuh rek maot ayeuna. Asa batur we nu rek maot teh. Sarua hebat turun ke kitu. Anu mararao teh kitu sarua. Nyaho-nyaho sa teh geus geduk kana ajal eleuh tak kitu. Waduh kitu tah. Aya ditanya mah da sarua, jawaban teh sarua ge kitu. Mun eueuh dina rasa, aya dina ilmu. Si horeng ilmu teh can angeus. Hah, bisi urang geus masantren 20 tahun, katalar Quran hadis, bisa pidato, can angeus ya. Eta mah kakarak ilmu. Can jadi dasar.
Ayah jadi rasa mah eta mah makom ihsan. Aban makom teh ya ayat 3. Kedudukan teh hiji, kedudukan iman. Percaya. Kedasaran aja percaya. Percaya ke Allah? Percaya. Allah teh aya? Percaya. Percaya. Allah teh ninggal? Percaya. Allah teh nguping? Percaya. Hah? Karena dauhan Allah teh, tuh. Yakin sararea? Yakin. Percaya. Karena janji Allah percaya. Karena ancaman Allah percaya. Percaya. Karena surga. Karena neraka. Karena ganjaran. Karena siksaan. Percaya. Percaya. Kakarak percaya. Ari Islam naon. Ari Islam nyahok kana hukum. Itu Islam. Jeung ngalakonan. Tuh, taat kana hukum ngalakonan parentah ngajauhan larangan. Osok sholat, osok puasa, osok zakat. Anu geus bunga haji mah nya, urang bunga haji nya. Maca Quran. Ayi Islam. Geus alus eta teh urang teh dongeng. Ngagem kana agama Allah teh can alus. Aya keneh hiji deui. Naon ihsan? Ari ihsan naon? Ihsan mah dua. Ingat, kedudukan. Kedudukan kahiji kumaha? Kedudukan kahiji nu panghanap-hanapna adalah rasa. Rasa kumaha? Rasa jadi rasa. Ayakna Allah jadi rasa. Ayo jadi rasa mah tingali budak bolon. Budak bolon ya, tingali inung keur dicai. Ya tingali inung keur dicai. Budak ah jongjon we. Bener henteu? Jongjon? Jongjone ulin. Aya inungna dicai. Aya, katingali teu ku budakna. Teu da keur dicai. Kan? Tenang budak, aya inung tenang. Tenang. Begitu inung dangdan. Reka mana? Reka mana? Rek ini inung dangdan. Semakin lipen setip segala rupa. Kakarak dangdan. Gerewek ke budak. Cari kata budak. Mama. Neng milu mama, ujang milu mama. Nah mah kelewe. Da budak da indung lagi aya kene di hareup. Naon cinta? Pangna ceurik bari indungna hareupeun rasa tah. Pangna tenang padahal indungna teu kadeuleu. Rasa tah. Ya. Yeah. Lamun ayeuna iman geus jadi rasa, Allah teh aya. Najan teu kadeuleu ku panon. La khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun. Nah, make sedih. Nah, make keueung. Da kabehanna ge nu Allah. Da make jeung sieun teu bisa dahar. Make jeung sieun teu bisa make. Da urang teh teu nyieun sorangan. Tenyian anak kurang tentu, lain menang nyenura. Tengah gedekan, tengah hirupkan. Nah, maka jadi keeng. Aduh, anak aing sian tedahar. Ngete, anak aing sian incu aing dan sebagainya. Kuli lebih ke stres, tak enak ini. Bekawin kita tulus wae. Nah, sebab nasian tengah paraban. Kumaha kelam aing boga pamajikan. Aya naga aing teh keur udud oge menta kakolo. Komo kumaha lamun ke pamajikan reuneuh? Kumaha lamun tuli boga anak sabaraha biaya jajan oge geus wah. Kumaha lamun anak teh dua? Kumaha anak teh tilu? Kumaha anak teh 10? Hah? Kaburu stres manten. Pamajikanana aya weh. Ah weh.
loba jelema nu stres ku barang anu cari karuhan. Kumaha isu, kumaha pageto, kumaha minggu engke, kumaha bulan engke, kumaha tahun engke, kumaha terus. Geus gering teh ayeuna keneh buse ka rumah sakit paeh. Ari ka isukna geus nepi acan. Ari kana minggu engke na geus nepi acan, susahna tilah. Loba karing rangku makhluk. Ingat. Loba rasa sedih ku sabab ditinggalkan ku makhluk. Kerugian harta. Dengan leungit harta. Sedih. Leungit makhluk sedih. Ingat. Tah, ieu ngaranna iman can jadi naon? Can jadi naon? Ari iman geus jadi rasa mah ieu. Jika para wali la khaufun alaihim wa lahum yahzanun, geus kaleuweung geus teu keueuman. Nying hareupan macan, nying hareupan ora, nying hareupan badak, da teu keueuman. Naon sababna? Naon da nu Allah kabehanna ge? Ku Allah kabehanna. Da rasana aya atuh. Naon da Allah ninggal? Allah ngupi, Allah perhatikeun. Allah janji ka jelema nu taqwa wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Asal taqwa we ka Allah. Allah janji yaj'al lahu makhrajan. Ku Allah rek dibere solusi dina sagala urusanna, rek urusan dunya, rek urusan kubur, rek urusan akhirat. Ku Allah dibere solusi. Cicing. Janji sa. Jadi Allah tahu kudu mikiran sorangan solusina uge. Dah ku Allah ya Allahu makrojana ge. Hartina ku maha siapa tahu kudu mikir-mikir acan ya ngan solusina ge ku aing diayakan solusina siapa tak kawat ka aing ke sesekitu. Aing janji kasia. Ku aing, tengen? Rek digampangkan segala urusan sia. Dek diberes solusi mu aing mentok sia. Boro-boro siang ke, makai jeung putus asa. Tuling minum baikon sia. Moal deuleuh. Otak sia na oge ku aing moal sina mikir-mikir acan pikeun neangan solusina. Da ku aing geus disayagikeun sia, masalah takwa ku aing. Yaj'allahu makhrajan. Kumaha urusan rejeki wa yarzuqhu min haitsu la yahtasibu. Sia teh kudu mikir-mikir acan da ku aing geus disayagikeun. Memeh mikir oge geus diayakeun sia. Batur mah kudu mikir heula, batur mah nya okalkulatorna oge nepi ka digubug. Hees batur mah. Otakna nepi ka ngebul batur mah sia. Hayang boga 1000 2000 perak, 10 2000 perak teh, kitu kan? Sia mah moal. Sia mah boga otak dikaingkeun. Pake mikir, heeh, dipake aing we kabeh. Pake napakuran keagungan aing, pake napakuran kehadean aing, dipake nalar ilmu aing, dipake maham ilmu aing, dipake takorub ka aing, dipake eling ka aing, dipake muji ka aing, ngagungkeun ka aing, dipake ruku sujud ka aing. Siapa kitu gawe teh? Ngaji nyar ilmu aing ngamalkeun dakwah siapa urusan rejeki kumaha aing cicing di dunya kumaha aing ke sia di kubur kumaha aing ke di akhirat kumaha aing ke sia teh nyaho-nyaho jol kieu ceuk sia teh engke teh ujug-ujug ujug-ujug geuningan ieu teh aya cikopi da teu mental make cing aya ah cap kaki tiga oh. Cap kaki tiga, cap kaki dua, ayah. Tengarap-ngarap, terdireret, dah datang sorangan atuh kumaha. Dah janji Allah. Bari teuing bener takuanna teh teuing henteu. Catet kumaha. Hai urang rek milih naon atuh hirup dunya teh hayang capek neangan duit,
hayang capek neangan ukur sahuap sakope, atawa hayang aya dina jaminan pangeran. Mun jelema kabeh mikir pikiranana sehat, imanna bener, imanna bener, manya teu kabita ku jaminan pangeran. Aiku jaminan jelema aneh kabita.